Keur naon pi? Si Api anjing. Bapana kurang. Oh. Yang dandanan useup. Yang ada naon teh useup ya? Heeh. Jang ngurek janda lain pi. Ari sia ngurek janda. Api teh nyeun dangdanan gitu. Eh di mana ngurek teh? Sana belah sono. What? Di ieu deket pancuran. Milu ah. Ayo, mana usapna? Iya. Terbalik sih. Kakak pagujud tinggal lagi. Tong digujudkeun atuh pi. Geus dirarapan teh. Nah, ini teh kan buat mancing ikan boboso. Barudak Oh. teh nyaho mah. Ieu carana teh. Tangke tinggal eta ngala jejerna. Ayo tuh Tanggo berangkat. tuh, Pi. Mana jejerna eh? Iya, Ngala jejerna. ini. Oh, iya. Kulidi, kulidi. Nah, talikan kan dia bari nyampur barudak kan di ditu. Siap. Yuk. Pen, di barudak coba. Oh, bro, ayo. Bro, ayo tuh, bro. Ayo, ayo. Ayo, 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 boy. Dan useup lain. Oh. Satu. Ah, nyambut euy, nyambut euy. Nyambut. Ah! Eta mah atuh lain lauk pi. Naon? Tai. Aduh, Keong. Oh, keong. Naon nguseup belut menang keong. Tebaleg ah. Eh, pana ku naon tuh? Ku tai. Ah. Nah, ini kawan-kawan lokasinya udah nyampe. Tuh, lihat spotnya bagus. Ya, oi. Mudah-mudahan kita berhasil dapat ikan banyak. Ya. Ada kata ah. Hah? Ada bujang orang mah. Buyang. Oh, sok kurang rek nguseup heula yeuh.